Nuy, gua arek nanya serius ya kak lu. Nanya naon sih sia teh? Lamun misalkan urang manggih duit sakoper, sia rek kumaha? Bagi dua lah. Lamun misalkan manggih emas, sia rek kumaha? Ya bagi dua deui lah. Lamun misalna manggih HP, Dijual heula karak duitna bagi dua deui lah jeung urang. nah aing rek nanya ya ka sia. Lamun misalna urang manggih tai, sia rek kumaha? Ya jeung sia lah tai mah ulah mawa-mawa urang. Ih, sia mah teu setia kawan, giliran manggih tai we sia mung bagi dua. Ai emas we hayang dibagi dua, duit hayang dibagi dua. Manya sia mah tai mung dibagi dua. Heeh oge sih. Heuh geus lah bagi dua lah. Hayu urang neangkan tai yuk. Ayo ayo. Noi, lu kan naon? Aing rek ngomong serius ka sia. Ah sia makanannya kon tai deui di Mau neangan tai. HP aing raga geus sia ti lantai 3. Nu bener sia ancur meureunna. Henteu hadena ge ku aing di mode pesawatkeun. HP terus? aing di sahiber. VA sia teh. Makana Sama aing teu bener wae sia aing mah. hiber. Heuh teu bener wae teh kamari nanyana.